proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Iyo jang da ayeuna mah negara teh geus merdeka. Aki mah mihape jaga ieu bangsa jeung hirup anjeun kudu sauyunan. Ah Ki, nyaan ari negara teh merdeka mah merdeka Ki, tapi gening katinggal loba pemuda-pemudi ayeuna anu moralna geus teu saluyu jeung hukum boh agama atawa negara. Tapi oge maneh deng ngomong teh. Sok we tingali kumaneh ayeuna loba pemuda-pemudi hiji kampung nu teu ningali kana kacapean para pejuang.
komo nu ngarusak kanu hal-hal moral mah. Menjanjikan kemenangan, menjanjikan kekayaan. Kalau kau menang, itu awal dari kekalahan. Kalau kau kaya, itu awal dari kemiskinan. Bener Jang, ayeuna mah loba jalma neangan kasabde tara ditingali halal jeung haramna. Bangun saya karingan ngangge sinjang dilamban mojang biangan umat lucu surah seri nyari lalah pilih kepala mojang biangan. Men, kumaha tuh nyablok gara nulikeun cari nu si Iman. Penting ngelasugan, bah. Dah apes nu puguh mah. Kumaha tuh men sangkilang rek boga hutang beureun 200 nya ka maneh. Beri keringanan atuh saminggu wae mah. Duh ulah euy cilaka. Soalnya dek boga bayareun pan ke si ibu. Aduh. Tahnya ku dek ditinggalikeun ya jumlah-jumlah jelema anu nyararoblok gara-gara kasus lotnya tah tempo. Tuh teu saeutik euy warga urang oge warga Indonesia anu geus katularan ku slot ieu matakan geus ayeuna mah euy eureunan moal bener tuh kuat namahan pun penggunana oge ayeuna mah Android. Men eureun Mun main Rino anu mega waeuna kumaha men euy? Nyata gorilana terasup lah. Biasa we tuh ngomong gorilana atau amo kadewe kitu. Ya lain maksudnya ke Om Barong asli ieu mah serius euy gorilana terasup. Terus mun bupalo kumaha men euy alus teu? Bupalo ayeuna keur gacor teuing pangarisakeun coba. Teuing euy dek geus lila tara main bupalo geus dek geus cukup moal main pesawat deui ripuh kan awak. Cukup bagi dek karempogan. Oke. Udah gini andalan kalau untung kalau hayo mikiran kumaha carana balik modal tungtung nama main teh. Oh dek main bupalo anjir teh euy harupna teh asup tungtung nama lapur we panis pasti lapur bontongan jiga wama untung-untungnya. Utangnya menggayot.
kumaha euy aya lapak anu gacor teu? Aya yeuh tingali urang ge kuat ka gacor kieu. Dina rim naon euy? Ieu dina si Abah biasa. Tapi heueuh euy hade kieu. Linting daun lebat sangat lambat laun goyang-goyang bikin manyun buat hati makin bimbang. Tawa canda mati rasa ngomong sendirian. Linting daun sentik tangan hirup asap obati telan ingin terbang melihat bintang. Overdosis rumah sakit. Tuhan jumlah ngaku sampaikan pada orang tuamu. Bantu melamarmu akan ku belikan mobil biru. Mabuk lagi, mabuk lagi, judi lagi, judi lagi. Bawa-bawa teman-teman, hai mabuk bersamamu. Bawa ajak teman-teman, hai judi bersamamu. Mabuk lagi, judi lagi. Tak mau terus begini. Putuskan saja hubungan, jangan lagi berkenan. Tak mau jadi istri, mengapa terus begini. Mabuk lagi, cuci lagi. Hei sayangku, tolong ambilkan air hati. Salah maaf, akan ku dengarkan katamu. Ku tak akan mabuk lagi dan ku tak akan judi lagi. Karena naon ieu teh tengah peuting meuni garandeng kieu bubar. Iya Pak Haji, biasa anak muda. Lain sararemahnya bari marabok deui geus bubar kabeh. Ieu mah ngaganggu pisan. Lain sakali anjeun teh ngulang-ngulang deui kasalahan sami ani neuteuli nganyunyuri. Teu
Aya wayah kieu karek mantog. Ieu mah biasa jeung barudak geus tolap. Nah iya tos tora pakai baju kitu patut nya bau sungut deui geus mabok sianya. Siga nama jadi si Dadeng lah sarua barang sungut. Atuh mah nyeri euy. Nyeri wes ya bongan saha kikituan. Hirup teh teu gampang, teu cukup ku di pikiran, bari kudu dilakonan. Jalan kehidupan teu sapanjang datar, aya muhun jeung kanjakan. Kudu sabar dina kurang, ulah nepak dada beunghar, salamasna kudu syukur eling kanu maha aku kadehida bisiku. Nya atuh mah kapok ayeuna mah moal sakali-kalina deui. Geus ayeuna mah jan ngaji ka ditu sing jadi jelema bener, bager, anu mangfaat yang salerea. Cepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur emputih lampu putih, ini harus berpindah, terkubur dalam perut bumi. Bismillah, alhamdulillah, Muhammad ibni Abdillah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya berminuman keras, berjudi, berkurban untuk berhala, dan mengundi nasib dengan anak panah adalah perbuatan keji dan termasuk perbuatan setan.
maka jauhilah perbuatan itu agar kamu beruntung. Mumatak barudak jadilah pemuda-pemudi yang berkualitas anu senantiasa beraktivitas jeung turut kana ajaran agama jeung rasulna serta patut kana nagarana.